ngajeng tepang dangu serang acara matu beling enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tanda serius nyambung judulnya nyata duriat ke bawah ajal. Ngedongeng para wargi sadaya karangan wa tatang ayina temuncak bagian ka 39. Cipta mah benten deui para wargi anjeunna mah muhit bangsa siluman bangsa demung tunjang nu kareureu teu puguhna yeuh muhit anjeunna para mitra upami di tempat Bahdira mah di luguan ku Kiai Hasan anjeunna munajat ka rumah kawasa kitu para wargi sadaya di antawisna memang kakawasan Allah tanda-tanda kakawasan Allah teh nyatakeun hal anu papasangan. Ayeuna Bahdira sareng kulawargi nuju nunandangan musibah. Kumargi diciptakeun ku numakawasa sifat papasangan ya mugi-mugi we musibah ieu sing digentos ku kaberkahan. Hartosna mah ku kabagjaan. Kitu di antawisna para wargi teu aya sanes nyaeta ku jalan sami-sami maos surat Yasin. Hari ka teh Kiai Hasan disarengan ku 40 santri ngahaja samping ka tempatna Bahdira. Kitu para mitra sadaya, da kitu. Pari tanda-tanda ka kawasan Allah nyiptakeun alam papasangan, anjeunna atawa nepi Bahdira sakulawargi nuju kana kumusibah, anjeunna usaha sateka pola. Di dieu sabar bari tawakal para mitra bari usaha sateka pola sangkan ieu hal tiasa musibah teh tereh teu aya kitulah kitu tereh leungit. Dijentos ku kabagjaan. Ya mah akal sareng tareka mah kedah. Mangga urang teras. Di tempat sejen di dapeuting eta malam Jumaah nu kabeneran keur poek bulan. Di imah aki cipta di lembur Cipeuteuy aki cipta keur paduduaan jeung Misari Ratnasari. Mangga haja di dapeuting ieu nepungan aki cipta pikeun muntang tulung sakumaha pamaksudan di malam Jumaah tukang. Memang apanan janjina aki cipta ge supaya Misari di malam Jumaah ieu datang nepungan pamanehanna. Khusu menekung sumambat ka bangsa lemut muntan tulung ka bangsa mamah nu jadi pamuntanganna. Mah ultiunga madhab samat aduh ieu wae. Atuh Misari mangancu-mancu we hareupeun aki cipta bari ngarasa panasaran hayang nyaho kumaha kajadian saterusna. Nah bakal diijabah atawa moal kahayang manehna pamaksudan manehanna hayang ngajait sukma ti alam siluman buta heula. Sanes nina babacaan bari peureum-peureum mereg. Babacana eureun berai api cipta punta bari pokna ka Misari. Neng Misari. Abdi ki kumaha siluman teh ki? Kumaha kahayang Kang Sukma teh nah tiasa ditarekahan, tiasa ditulungan atawa pinte? Misari bener-bener geus ngarasa panasaran. Hayang geura nyaho kana kaayaan sukma jeung hayang nyaho kana hasil leuteuna aki cipta mantuan tulung kana kasusah manehanna. Hasil aya ting hasil.
Isu kanya hidup bakal bisa pami jeung Sukma. Pok laki cipta ketempo paroman biar merahmai pikara sepin. Nyisari lai deui ngarasa atoh ngadenge katerangan harita ti Aki Cipta. Oh, hatur nuhun Aki. Abdi binga teu kinten ngaraos bingahna. Hatur nuhun. Ayeuna mah hidup leuwih hade mulang bae. Tenangkeun emutan ulah seueur lamunan insyaallah. Jang Sukma bari salamet enjing bari saya di bumina di Ciulur. Nah, iya teh Aki. Nya kitu anya kinggeulis. Moalnya teu percaya ka Aki. Bagja yang abdi teh bade wangsu. Namun sabara abdi kedah masihan aka Aki tangge tangkang pamulang tarima kana kanya Aki kabelaan Aki kasim abdi. Henteu kedah janten emutan geus. Apaan di payun oge tos disangemkeun Aki mah sanes dukun. Sanes dukun komersil Aki mah kitu. Aki nulung ka hideup estu teu artina malah jadi kumaha nya. Rido, kita rido. Daya pengarahan naon-naon, sareng ngeuli amparan Aki mah. Darma cukang lantaran aduh lagi tu. Dia jadi jalanna wungkul, amparan ngalaksanakeun mah. Bangsa ieu sesembahan Aki, nu dibuhit ku Aki. Nyaeta anu sakumaha digambarkeun tadi. Kitu kartos geulis. Kartos Aki. Song ini sari ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman ka Aki Cipta. Gap ku Acipta di tampanan bari ngajuru melaku. Kadisari supaya gancang ulang lantaran bisi peting teuing. Majarkeun teh melang di jalan. Kadisari geus rengse pamitan ngaleos kaluar. Nu mobil nu dituna di buruan imah Aki Cipta. Sup ka jero para mitra geuleung gerung-gerung mobil maju ningalkeun imah Aki Cipta. Atuh Aki Cipta anu geus jajap Nisari nepi ka tepas. Geus puguh Nisari balik mah. Supe ka jero gek diuk di tengah imah bari nyarane kana bilik kamar. Sup-sup ka sareureung dina tarang kumanehna disusutan bari nyot-nyot rokok daun kawung ngagalindang dina hatena Aki Cipta. Waduh. Heuwas aing geumeh-mehan aing cilaka. Ambil-ambilana aing kawibirangan ieu. Lantaran susahna keur nepi ka nyokot Jang Sukma jeung Neng Imas di kawasan Siluman Goramuka. Hadena we dina peuting ieu imahna bahagia diayakeun na pangajian. Ngaji surat Yasin nepi ka kaperluan aing. Heeh. Bisa kawakilan ku pihak Hasan jeung anak buahna. Moga-moga we pamaksudan si Hasan hasil. Jang Sukma bener-bener kadulungan. Si horeng si mana horeng. Hartina teh anu bisa mecahkeun ieu masalah teh lain Aki Cipta. Nyaeta nu dibantu ku siluman-siluman nu dipuhitna. Si horeng si mana horeng geuningan Mama Kiai Hasan saperek kanca anu usaha satekah pola sangkan bisa nyelesaikeun ieu soal persoalan. Leos ka kamar sare goledag Aki Cipta ngagoledag. Ngagoler nangkarak bengkang najan kitu duka kumaha panona mah. Tebasa gancang dipeureunkeun manehna anggur nyileuh ka bari neuteup mencerong ka langit kamar nu geus teu bodas deui rupa. Nanya cawe ka hareupna mun Jang Sukma geus ngariung di jengkolotna. Bet ngadatangkeun ka bingung keur aing lantaran Neng Sari lanceuk terena Neng Janti. Sakitu bobohin anak ka Sukma, kalayan tang dua engke maneh Sari minang saraya minta tulung. Kadiri aing sangkan hasil maksud bisa ngahiji Jeung Sukma. Sedang kadirina Sukma apalah aya istri saja nu bobohin nu ngaharepkeun ka cindana. Heuh nyatana Nyimas nu aya sarua Jeung Sukma keur aya di alam siluman. Aduh. Bingung aing ieu hareupanana ieu. Mun aing melaan ka Nyisari sarua jeung nganjirikeun ka Nyimas, mun teu nulungan ka Nyisari piraku deui mangga di Nyisari sakitu lindeukna ka diri aing. Heuh susuganan we lah lamun kahayang manehna tina kanan. Laksana mah kareupna kahayang aing bisa kacumbonan. Sanunyaho lamun bener-bener aing geus loba jasa ka Nyisari, sakur kahayang aing bakal tina kanan. Bakal kahonda. Wayahna Nyisari Aki teh can wale bebeja terus terang teu ka Nyai teh. Pantaran pamikir Aki lancan waktuna ayeuna mah jeung lamun dibejakeun ayeuna bisi Nyai kabur mandeun tang kitu. Tapi mungkin Nyai geus bisa ngait ati ngait hatena. Sukma geus bener-bener miberat, bener-bener bogohin ka hidep. Asa piraku hidep nolak kana pamaksudan Aki tak itu.
Tungtung na aki cipta umat imut sorangan. Kawas memalih pikasih riun baik jeneng memangku aki cipta geus kasawang di ayeuna. Ledung lamun maksudnya manehna bakal laksana dirina bakal sugema. Bakal aya dina kabagjaan nyalantaran manehna manghiji kabungah sok sana jancan laksana. Bila lilama teu burung reupeureum aki cipta. Tug nepi kareupna sare. Tibrana keur malahan make ngimpi sagala dina impian aki cipta. Besari nyampurkeun terus ngajak jalan-jalan bari silih anteur ka sono jeung ka sugema. Peuting beuki jempling beuki simpe tapi di imah Bahdira jeung Ambu Emeh di lembur Ciulur masih kene saheng kudu maca surat Yasin. Lantaran nurutkeun rencana, dina maca surat Yasinanya eta rek 40 balikan sewang, kabehanana husu pisan estu teu kaganggu kunaon-naon. Sedeng bareng jeung kaayaan harita di alam siluman nagri linglung kancana, kacaturkeun harita Kanjeng Raja Prabu Gorah Muka, gaweuna keur ngahuleng bae sorangan di karaton, bangun aya nu jadi bahan pamikiran kamanehanana. Tekung silila gero manehna ngageroan ka gulang-gulang. Torojoal gulang-gulang datang bari cedok nyemah tumanya, rek aya naon-naonna pedah raja na ngageroan ka manehna. Harita keneh Raja Siluman Prabu Gorah Muka marentah ka gulang-gulang supaya ngangkir patih Gor Sakti. Supaya datang ka hareupeun sang raja ayeuna keneh. Itu parentah Kanjeng Raja. Tekung silila leos ki gulang-gulang ini pikeun ngalaksanakeun tugas ti Kanjeng Raja. Tekung silila ti harita torojol gulang-gulang datang deui, malah mah bari jemiringkeun patih Gor Sakti. Atuh gulang-gulang teh para wargi sadaya mulang deui ka tempat ngajaga. Sedengkeun Ki Patih Gorah Sakti andi prak payung Kanjeng Raja. Nganti timbalan si raja pok Kanjeng Raja ngandika sorana para mitra sadaya saperti biasa. Patih, nyigana ni alam manusia, nyadna ni imah si sukma. Ayana luma jalma nuker ngakalan si Sukma jeng si Imas supaya galuar dini beda ngarasana rarasaan kula baranas ngahiap nyaba awak hula ngarasan lus nayat langan bangawasya nyigana lamun kurang diandep. Jilaka, mun si Sukma nuwani tawani diung babarengan jeung si Imas. Aya bahan negara urang anjur, alam siluman bakal baburandak. Mungkin dona, ayuna gini. Si Sukma jeung si Imas kudu dianderkeun ka Ciulur. Anjurkeun ka imahna deui. Ngumaha gahar ning umaneh bani? Kartos kaulan memang geus pisan ku disim abdi karaos. Awak asa nungkap panas. Asa yeun ngaduruk sigana lamun lila-lila mah. Hanya bahan bakal tutung kau lagi awak kau lagi kau lanun. Nemek ingon ih teras gugulingan. Kacai makacai mani mani ayah sabar berbalikan. Bakat ingku tekuat ngerasa panas. Memang ku disim abdi katoh yan ayah nadi imah si Sukma di ayakin pengajian. Obat puluh orang manusia lebih. Ayakin tarikah bikin ngantirkan si Sukma jeung si Imas kaditu. Janten kedah diantirkan di kalemurna, Kanjeng Ratu. Benar, oi. Benar, gunung sanggan-sanggan-sanggna. Kalayan sadarusna, si Arna siki lulu dibawa galia gergantina di si Sukma. Merak telah dihanakun. Uyuk semangat, ulamu. Kipati Gorah Sakti hari tak nyanih mundur. Di payungan Kanjeng Raja terus ini ke panjara tempat ditahan Sukma Jemi Imas. Hari tak kena kipati ngeluarkan Sukma Jemi Imas saluyu jeng kahayang na Kanjeng Raja. Ngasolah ngasol para mitra ngasol.
Mitra Taomdang. Malikan carita ngeunaan kaayaan di imah Bahdira harita. Di lemur Ciulur anu naos Yasin masih ngageder awuhan meupeuskeun simpena peuting. Kira-kira tabuh dua peuting kaketrok kalapan tetepas anu kaketrok tarik naker. Jep saraya jempe kabeh mantuk manco kapal bapan tetepas nu bieu aya nu ngetrokan ti luar. Pak RJ, saha nu sumping wangi-wangi kieu heran abah teh ye? Cik Bahdira ka Pak RT. Buka coba namung tangtosna ge tamu ti nu tebih panginten. Moana tamu wengi-wengi upami sanes nu tebih mah panginten ba. Cek Pak RT bari hatena mah ngadak-ngadak sasebelahkan sagala. Ngarasakeun jeung siu naon-naon bisi aya nu datang. Pokona mah rek semah rek naon perlu diteang, perlu diyakinkeun. Lamun nu nyemah nya aku, lamun bangsat anu datang sina ini, sina kabur deui. Cek Ambu Emi. Mama Kiai Hasan. Mutita tadi damana imut bae lajeng sasauran ditujukin ka sadaya nu sami ngariung di dinya. Ari sanggeun mama. Mun sumping ayeuna teh sanes tamu sanes bangsat. Namun ieu mah kadang warga Bahdira. Sareng anggu geura mah ngabukakeun bandona jang RT. Siun mama, Pak RT ngabili gini. Moanya pangurus yeunan jeung borangan. Cing atuh kujang olot tehnya. Mama Kiai Hasan ngareret kata olot para wargi sadaya. Ih, ulah ku abu tuh mama. Cing orang usahanya sesung. Pak olot kaayaan aga itu jauh ti Pak RT. Batandaik anggur ngabili gini. Kawas nusiin kaayaan ana. Ih, ku badona nganjirup tehnya kena tuh. Harmu mereku abah weh. Jung Bahdira nangtu leos kapanto tepas gancang dibukakin na tuai gabruk teh nu ngarontok ka Bahdira bari ngagero. Abah? Oh Sukma ieu teh. Mohon abah abdi Sukma. Alhamdulillahirobbil alamin. Ambu eleh gancang nyampurkeun gabruk aya nu ngarontok. Mun kita tadi nangtu ngigireun Sukma teh teu lamanehna teh. Nyimas nangkeu pageuh ti papertet ka Ambu eleh. Ambu ya abdi ambu. Yadah teuing nanging Imas. Nuhun. Bageur tiasa sumping deui ieu teh ambu anaking. Imas digalentoran ku Ambu Emeh dibarengan ku kaduduh nu uluh babandinganan. Imas lesot ti Ambu Emeh gabrug ngarangkul ka Bahdira. Nya kitu Sukma ge sanggeus lesot ti narangkulan Bahdira ngarontok kana tangkeupan jadi indung. Puguh we di hujanan ku cipanon kabungah tin jadi indung. Sukma anaking gadeuh teuing ujang, ya ambu anaking, ya ambu bageur. Ambu hapunten abdi, tos ngarepotkeun, tos ngadamelkeun. Sukma dumarida bari nyusup kana dada indungna. Nyeng-nyeng, mun hidup salamat anaking, abah teh malang salempang. Sok sieun nyeng katetrasan teu tiasa mulang deui anaking. Bahdira ngusapan kena tongongi Imas karasa lir ke anaknya pribadi. Abah hapunten abdi. Tungtung nama Pak Ungku-Ungku. Di hareupeun lawang panto harita. Bari disaksian kuno araya di tengah Imas. Bakatingku ngarasa sono campur jeung bungah Bahdira jeung Ambu Emeh terus ngagugurung nu anyar datang. Bahdira. Oge Ambu Emeh. Enggak cana kalebet karunya dari Rise yang Sukma yang Imas kalebet anaki so kalebet kasep gelis kalebet saur mama Kiai Hasan umajak ka Bahdira jeung Ambu Emeh supaya gancang ngajak Sukma jeung Imas ka jero imah terus we dibawa ka jero gugbek dari ngariung di tengah imah. Alhamdulillah kupitulung ti Allah subhanahu wa ta'ala. Kurang ayuna tiasa dilawungkeun sareng parantos lami teu aya. Nyatana jang Sukma sareng Neng Imas. Cing cobi dongingkeun kumaha. Donging teh kasep. Kadongingkeun ka mama kumaha donging. Pangahidap tiasa ngalaman kieu. Duh mama Kiai rawuh para sepuh sadaya. Kieu lalapan nu karanapan ku abis teh salasna.
Cek Sukma bari barabat manehna ngalalakonkeun sakur nu kaalaman. Kudirina tiliti basa peuting-peuting kadenge sora awewe nu ngageroan. Sora Nyimas kadenge terus disampeurkeun. Si horeng bangsa siluman saterusna dibawa ka alam siluman. Lantaran rek digarekeun alatan disebakeun ku Ki Arnasi. Jalma beunghar urang babakan randu. Kabeh didongengkeun sakur nu kaalaman ku Sukma tug nepi ka peuting ieu. Manehna jeung Nyimas dijajabkeun sina balik ku Papatih Kurah Sakti, Papatih bangsa siluman buta hejo. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Sukma ngadongengkeun sakur nu kajadian. Giliran Nyimas ngadadarkeun sakur nu kaalaman. Kumanehanna kabeh didongengkeun eueuh nu kaliwat ditetek. Atuh sakur nu aya pating arungut dibarengan ku ngarasa watir ku ayeuna lalakon Nyimas matak ngahelas jeung matak watir. Komo anu aneh jeung Badira make jeung Ramisak sagala ku cipanon. Alatan ngarasa karunya kana lalampahan nu kasorang ku Nyimas nu tetela pinuh ku kajadian-kajadian matak nahlas jeung matak watir. Geus kitu sarerea ngucap hamdalah. Puji syukur kana agung munajat ka Maha Kawasa. Wireh Sukma jeung Nyimas geus lepas tina bahaya. Geus bisa riungan pulung deui jeung kadang warga. Atuh lantaran sagarupa geus dianggap rengse Mama Kiai Hasan harita pamitan rek mulang ka Sudi mampir. Tadi nama dicare kajen isuk deui tapi da keukeuh rek mulang ayeuna. Geus kitu mah bering para santrin 40 kalain disarengan ku Mama Kiai Hasan mulang deui. Kalembur Sudi mampir bari sarerea ngarasa bungah jeung bagja. Alatan geus hasil maksud tina kanan sapanaja. Tuna kaayaan di imah Badira nu keur aya dina kabungah lantaran Sukma jeung Nyimas geus salaman. Ayeuna kacaturkeun ka ayeuna juragan Arnasik mulai di lembur babakan randu. Manehna dina peuting ieu bet ngarasa hareudang bayeungjang. Jeung asa paranas tiris teu puguh rasa keuninganna. Salian ti eta karasa ku juragan Arnasik tara-tara ti sasari. Bet ngarasa keueuleuh jeung sieun padahal biasana mah. Najan malam Salasa malam Jumaah ge manehna mah tara ngarasa sieun jeung keueun. Sarua jeung peuting-peuting liyana tapi heh atuh. Dina puting ieu mah jabati awah karasa panas tiris make ngalaman keueung jeung sieun sagala rupa. Anjing babaung ti kajauhan ditera ditema ku suara manuk korea angin ngagelebug tarikna keur malahan make jeung dadak-dadakan.
Turun hujan sagala mendingan kebret lir nu dicicikeun dibahekeun ti langit sanyana. Alatan loba kakeung jeung kasieun tungtungna juragan Arnasi turun di tempat sare. Ningalkeun pamajikanana nu keur ti beras sare bari jeung kerek negre. Kebat juragan Arnasi asup ka jero kamar khusus para gimanehanana ngadeuheus. Ka ka alam gaib, para gimanehna ngayakeun hubungan jeung siluman kurah muka. Ojeng patih kurah sakti. Nukumanehna dipujung dipuja alatan merek kabeungharan pohara lobana. Nepi ka manehna jadi jalma pangbeungharna. Dilemur babakan randu jeung sabudeureuna. Gek niuk bari terus ngahulukeun parupuyan. Tapi tacan ge juragan Arnasi pabacaan nyamat ka siluman kurah muka. Yeung patih kurah sakti ari riyag-riyag teh. Imah gedong sigrong sakitu tohagana batririegan. Ler anu rek grug-grug wae. Kawas nu dioyagkeun ku lini nu tohaga. Atuh ngarasakeun eta kaayaan lain deui luaseunana keur juragan Arnasi. Manehna nepi ka muringis. Bakatina ku ngarasa paur sieun gebru imah runtuh. Tantuna baris cilaka. Dina kaayaan keur kitu, leduh hareupeun juragan Arnasi. Aya hasep kana beuki ipis. Tubuh nepi ka lesna leungit. Atuh matak heran keur juragan Arnasi. Lantaran ari hasep leungit ari janggele kaleupeunana. Aya tangtungan saurang mojang geulis. Mojang geulis jeung sagala rupana pikaresepeun. Estu eueuh cawadeunana. Dina tangtungan kana beungeut jeung dangdanan. Nepi ka semu atawa lelewa matak narik kana ati matak sugema kana pangrasa sanyana. Anehna imah gedong anu waktu tadi ririegan ayeuna mah jadi tenang. Atuh hujan nu ngagebret dadak sakala jadi raat. Mun tetep ari cungung anjing babau mah uleuneun lembur. Ku juragan Arnasi masih keneh kadengi. Najan kitu teu ieu jadi pikiran, malah kasieun jeung anu ngadayak leungit kaelehkeun ku resep ningali mojang geulis nu aya hareupeunana. Hujan bengi Kang Arnasi. Cik eta mojang bari terus nyampurkeun ka juragan Arnasi. Malah ngalenotan sagala semu ogoan. Oh, hujung wengi bageur. Sadia jadinya itu. Asana mitempang akang mah. Cik juragan Arnasi bari rada ngajauhan. Sieun ka pergo ku pamajikanana dan ayeuna manehna babarengan jeung awewe geulis di dinya. Mangkaning pamajikan juragan Arnasi geus kasohor di lembur babakan ranu mah. Manehna tukang timuruan, goreng adat, gede amek. Sakalian aya beja salakina ngobrol jeung awewe tatangga ge. Ih, ngabau dan sok aya mingguna eta mah cenah pamajikan juragan Arnasi. Abdi teh utusan ti Kangjeng Ratu, utusan ti Prabu Gorahmuka. Hah? Lain riwasun juragan Arnasi, manehna nepi ka ngagurubug bakatingku kaget. Jeung riwas ngadengi kecapan Nyi Mojang. Kelenyu Nyi Mojang imut bari nangkep ka juragan Arnasi. Nah, geuning saperos nu reuwas Kang. Nyi. Jadi nyi teh utusan ti Kanjeng Prabu Gorahmuka pamuntangan Akang. Puhun laras pisan ari kitu. Hayu maksudna sih. Juragan Arnasi ngarasa panasaran jajantung ratu tutunggulan. Maksudna Kang mau nyamper Akang. Hah? Nyamper? Nyamper dicara ka mana Akang teh? Tambah riwas juragan Arnasi sakujur awak ngadak-ngadak kaluar kesang meni ngobrot sapada harita kesang bada kesang lemut cek paribasana kala luar perawargi sadaya ngaso hila ngaso Thank you.
kumaha nu kauninga para wargi juragan Arnasi karita sewakna luar biasa. Tapi eta nya jang tuluy nyampeurkeun. Tenang atuh Kakang, ulah ngadeg-deg kitu. Bari celengok nu geulis teh para mitra sadaya. Anu kana pipi juragan Arnasi. Juragan Arnasi begitu puguh rarasaan manehna beuki ngadeg-deg awakna. Jabati kitu hayang geura nyaho kana maksud sabenerna eta bojang. Melakukan utusan Ratu Siluman. Oge ngadak-ngadak sama rasa sama rampak ngararasakeun kalakuan eta mojang. Nu sakitu limeukna ka dirina. Hajan kumaha keur diri juragan Arnasi asa loba kasieun. Sieun pamajikanana rojo nyampeurkeun tangtu disangka nu lain-lain. Engal saurkeun dipiwarag naon ku Kanjeng Raja teh Nyai? Dipiwarag matakeun Kakang. Hah? Paecan waktuna mah kudu balik ayeuna. Bohongan Akang geus nyebakeun sukma jeung Imas, mangka Akang wayahna kudu ka ditu barang jeung abdi ayeuna kene. Reng se ngomong kitu dadak sakala wujud mojang leungit tanpa lebih hilang tanpa karana, ngajang gelek jadi wujud jadi Kipati Kurasakti. Hehehehe, hayu urang ka alam gaula. Hayuna kene kudu cicing ditu. Lantaran kabeungaran geus loba teuing nu kabimili ku maneh. Yuk urang leungit. Kipati Kurasakti. Barit katelponan pangun anu galak ayeuna mah ka juragan Arnasi. Embung kembali ka ayeuna betah keneh dirunya. Betah keneh hirup senang beunghar. Lebar ku harta bana kudu ditinggalkeun ayeuna mah lebar kuring teh. Mun moal nurut maneh ayeuna bakal ditampiling. Aduh. Kobrag ki Arnasi geus gobrag leus kapayahan teu inget naon-naon. Kop ku Kipati Kurasakti. Kana itu kue lu ngagoler dina eta kamar harita kumanehna ditiu. Aing ngajang gelek jadi Ki Arnasi muka ayan lir layon. Teu loba deui nu omong geus kitu mah regeyeng awak Arnasi asli dibawa ku Kipati. Rek dibikin ka Raja Siluman. Les waruga Kipati anu ngawak Ki Arnasi ngaleungit. Gelebug angin ngagelebug beuki lila beuki jauh. Tug nepi ka lesna leungit teu kadenge naon-naon. Dina poe isukna gujur salalembur babakan randu. Palah beja langsung nerekab nepi ka lembur Ciulur. Beja apa beja-beja, beja nerekab ka mana-mana. Ci Mue, Ci Kujang, jeungna Pangkalan. Akabeh ka bejaan, yeung juragan Arnasi jeungna pangbeungharna di lembur bawakan randu maot dadak-dadakan. Kapalih di goa bari maotna dina kaayaan keur diuk nyarane kana bili. Pamajikan juragan Arnasi kawas nu bener-bener kalaleban ku salaki. Basa isuk-isuk manehna nempo salakina geus maot. Teu loba omong geu kop kana bedog nu ngagoler jigireun layon salakina bres ditu bleskeun kana beuteungna. Atuh manehna geu milu maot saharita. Hal eta ku ayeuna juragan Arnasi maot ngadadak di pamajikan maot alatan maehan maneh. Geus ngagenjleungkeun masyarakat sabujureun lembur babakan randu jeung lembur-lembur nu deukeut di dinya. Malah carita eta geus jadi sabiwir hiji. Waktosna para mitra. Kekade heula carios nyambung sapaktosna CF. Sanes kirang saona Mang Jaya teh namung kumaha waktosna kabujing CF urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Insyaallah enjing urang samung deui para mitra dina bagian ka-40. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu muhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mangdongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mangga sapunya repgat simpai paturai patepang deui. Ngeunjeung gantun bae permios.